ieu Yamaha Xeon susuratan komplit STNK BPKB, bodina full orsinilan dulur, cat-catna ogen sareng sagarupina ge ieu mah orsinilan. Starterna jalan dulur. Tuh, mesin ge raoseun teu aya minusan, jempling lemes, klakson, lampu harurung. Ieu mah kantun nganggo kopona mah dulur, moal aya kendala deui. Ieu teh plat nomor B mung kakantun. Tah, sesaratan mah kakantun panginten. Mung motor mah sae ieu teh teu aya minusan, orsinilan. Tah, spion ge araya keneh. Rem cakram payuna ogen sae. Lah ieu mah pokona mah kantun nganggo dulur. Tah, bilih aya nu peryogi tapi bade naroskeun hargi, mangga dina inbox atanapi dina komen dulur. Tah, panginten sakitu, hatur nuhun.